Buset, musim gila tiba, senyum-senyum tiada tara. Bisa pakai iklan Pepsodent. Untuk juga kieu emang bisa jadi model Bisa. Jadi kuman tas digosok kabur. anjir, kumaha? Oh, takut. Lu kitu, ngalayan deui wae. Terus kunaon? Kunaon-naon? Eta keur naon surah seureus orang? Urang keur ngechat tuh, urang boga kabogoh geulis. Tingali. Kieu lah, ari boga kabogoh geulis teh sok. Hate teh gelisah. Resah gitu teh lamun ceuk Ustad mah rendah gulana gitu mah. Aduh, ngan hanya kalder. Kunaon gitu? Eta senyumna teh ka urang teh asa ngabawa teh terniang-niang geuningan kita. Jiga eta mah tuh dasar terniang-niang teh. Inget wae lamun ieu mah bahasa kerenna mah naon nya? Gila lah pokoknya gitu we. Heeh lah gitu, bener. Mana ningali? Tuh. Gelis kan? Heeh. Bodas panjang. Tah. Siga bihun. Beuh. Aca wae. Ieu masalahna Der. Kan manehna teh kulitna bodas. Heeh. Sedang urang kan kone. Hideung kita ngalain konengnya apa meureun. Terus kumaha gitu? Nya misalkan urang boga bodak ti manehna. Terus? Berarti kan kulitnya jadi zebra cross satu hitam putih. Nyantol lah. Ngemoal tuh. Jadi kopi susunya. Kopi susu. Aya wae ngaco. Anjir heueuh gelis. Gelisnya Ngerti teu? Ngarti. Apa teh mektisan? Apa? Nu kumaha? Tukang ngedaharan beling. Eta mah yayan kuyayat. Yayan kuyayat naon sih? Yayan uyatnya. Yayan Ruhyan. Tah eta anu saban poe malam Eta mah tukang silat. Eta anu sok tiap malam Jumat kasurupan. Mana beling? Mana paku? Urang digares. Eta yayan uyat mah. Ieu mah Malam cuma tuh kasurupan mana cangcut. Itu Lin. Lain tison anu di atas ring. Lamun tiap nenggeuh bek sekali klepak tah eta kabogo urang teris. Ingat ku eta naon ku. Kitu lain ayat uyat anu pak siga satpam atas donjok. Eta maksudnya kiasan. Improvisasi menurutnya jika gitulah pokoknya mah gitu tah eta kabogo urang teh. Terus nya eta resiko urang boga kabogo geulis. Asa tenang gitu tah, resah, gelisah gitu. Terus Terus dari tukang parkir. Emang kas parkiran. Tuh tingali. Mana? Gelis kan? Gelis heeh bener Nah. Kulitna bodas. Untuna bodas oge. Dengan hanya kalder. Kunaon gitu? Apa sorangan kulit urang tinggal hideung kieu ciga siga arang we lah lila teuing. Gitu. Manehna kan bodas kulitna. Secara lamun urang kawin jeung manehna terus boga budak. Kulitna kumaha tah? Apalah siga kuda zebra. Eta maksudna teh urang aduh bisa mah dibenerkeun jiga tong ciga zebra teuing gitu tah. Di kopi susu lah. Lah minimal gitu gitu. Nyalah. Jadi urang yang ningalian wae kan. Mana yakin tuh? Ai urang mah kudu yakin atuh Der. Kan kieu Der, urang merasa teu yakin teh nya. Urang mah 100% sih nya 100% yakin bahwa urang teh bauh ka manehna. Tapi manehna belum tentu Nah. Soalna kieu tiap urang apel ka manehna malam Jumat. Urang mah tara malam Minggu ngapel malam Jumat. Mana aya apel malam Jumat geus yasinan. Urang mah kudu berarti batur atuh malam Minggu mah geus teu usum, malam Jumat nu usum mah ayeuna mah. Kieu we. Kieu per balik deui ka nu tadi nya. Naon? Tiap urang malam Jumat apel ka manehna, merasa urang teu yakin teh naon cik. Tiap kaimana teh disuguhan teh kudu dahareun asin amis-amis. Nah, lain nu asin-asin. Nya ngeuna atuh nu amis-amis. Kieu daer cek kolot baheula. Lamun urang namu ka hiji awewe ke kabogoh lah lamun apel. Terus disuguhan ku kolotna atau ku budakna. Tah, dahareun teh nu asin-asin, cek kolot baheula mah nu asin-asin teh tandana teh hayang kawin kudu nama. Ieu mah nu amis-amis Der. Kan sabalikna nu amis-amis mah can hayang kawin. Lamun kitu kawin jeung gadis Madura. Lain kawin. Bobogohanna jeung gadis Madura. Jauh-jauh ke Madura. Emang kumaha di Madura emang? Garulis. Terus? Mun masak asin-asin. Oh gitu? Heeh. Terus? Kan deket laut aya pabrik garam.
atuh eta mah lain asin-asin karena suguhan dahareuna emang karena lautna we lah asin. Keun bae we bukan nama asin we tereh kawin, hayang kawin. Tapi oge sih. Yuk, orang ke Madura aja. Enjung we olangan, da jauh. Aku ngajak, aku mere solusi. Boga water ya kieu ya. Keun bae we. Aing mah. Ini kedua, pusing aya. Ini aduh anjing.